di ngaranna sobat aya nu terang teu? Nyata sakabeh jalma pasti dicoba ku Gusti Allah. Sakabeh jalma pasti dicoba ku Gusti Allah kumangrupakeun cobaan. Cobaan anu pahit atawa cobaan anu amis. Contohna jeung ari Allah eta nu ngagorokan tempat salametna surga, jeung Allah nuduhkeun ka jalma-jalma anu dikersakeun ku anjeunna kana jalan anu bener. Dina ayat anu tadi kusip kuring dibacakeun, aya 2 kalam. Anu kahiji, wallahu yad'u ila daris salam. Allah ngajak kana tempat salametna surga, ieu kalam ngandung kana kitab taklif. Hadirin rahimakumullah. Degradasi moral tos merajalela di negeri kieu. Krisis ekonomi tepati memprihatinkan, tapi aya anu langkung ngabahayakeun nyaeta krisis moral-moral manusia. Orang tua anu kuduna dihormat, ditaati, dipikanya, ieu mah malah dibunuh ku anakna nyalira. Hanya demi mengikuti perkembangan zaman, alih disebat jalmi anu tinggal di zaman. Aya 2 perintah Allah anu kedah dilaksanakeun dina kahirupan sapopoe. Lamun eta 2 perintah Allah dilaksanakeun, Allah baris nasihan derajat di dunia jeung di akhirat. Jadi ieu 2 perintah teh siga anu babari. Tapi kanyataanna ieu 2 perintah teh hese dilakukan. Enterang teu jama naon eta 2 perintah teh. ittaqillaha haitsuma kunta. Rek di mana bae, rek jeung saha bae eta takwa kudu aya dina batin urang. Lamun misalkeun dina diri jalma au katakwaan, berarti eta jalma teh telanjang. Al imanu uryanun. Ari takwa mah ulah sok nawar-nawar, mana pibatieunana, mana hadiahna, mana bonusna. Lamun takwa yang hafal boleh mengikuti, yang tidak hafal cukup hayati ekonomi. 9 bulan ibu mengandung dan melahirkan kita ke dunia, siang dan malam ibu menyusui. Tanpa lelahnya kasih sayangnya, cinta kasihnya tak terbalas oleh semesta. Surga di telapak kaki ibu, itulah hadis Nabi Muhammad. Bila kita berbakti padanya, di akhirat mendapat surga. yang artinya, hai manusia, kami jadikan laki-laki dan perempuan berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Maka dari itu, datangnya kita dari manapun, walaupun berbeda kulitnya, dari suku apapun, ras dan golongannya, apapun bahasanya, kita adalah keluarga. Innamal mu'minuna ikhwah. Orang-orang yang beriman adalah keluarga. Dalam potongan surat Al-Hujurat ayat 10 ini dijelaskan al-mu'minuna yang artinya orang-orang yang beriman. Beriman kepada siapa? Tentu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita adalah keluarga. Contoh ayeuna urang teh jika keur ngaji, lu pada mani atau ngaji ngalogat. Tetapi padahal nama ya teh keur ngaji nama bari ngobrol keun batur. Are make pulpen batur ngalogat teh ngalogat. Nongong awewe. Atawa awewe nong lalaki. Tah. Kadang urang sok dipelekeun kana pagawean eta teh. Urang mah dah dirage dosa leutik ieu mah nu kitu teh, dirage nongong, dirage ngobrolkeun batur. Tah lamun kitu, lamun urang nyepelekeun, pasti lamun eta dosa leutik aya we urang dilakonan, pasti bakal ngajadi dosa gede. Saur Kanjeng Nabi, la sogirata ma'al asrar, wala kabirata ma'al istighfar. Moal jadi dosa gede
lamun moal jadi dosa leutik lamun bayar dipilampah, moal jadi dosa gede lamun diistighfaran. Maka saestuna sartana kesulitan pasti aya kagampangan. Tah, dina ayat fa inna ma'al usri yusra teh bisa menambahan karena keimanan urang. Nah, supaya urang menghadapi kesulitan penuh dengan keimanan, aya sabaraha beratri. Nu kahijina nyaeta yakinkeun bahwasana anu meunang kesulitan teh lain urang bae, lain sorangan. Contoh kena dina ayeuna kenalan. Kenalan artinya hese menang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berbicara dengan malaikat Jibril. Malaikat Jibril bertanya, kenapa engkau tidak tersenyum wahai Rasulullah, sedangkan kau dijanjikan surga oleh Allah? Rasulullah pun menjawab, ummati, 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 aku memikirkan umatku wahai Jibril. Apa yang akan terjadi kepada umatku selama kepergian Malaikat Jibril pun menjawab, ya Rasulullah, sesungguhnya Allah telah berkata kepadaku, tidak akan ada umat yang masuk surga terkecuali umatmu yang terlebih dahulu. Akhirnya Rasulullah pun tersenyum mendengar kabar baik dari malaikat Jibril. melihat dan mempelajari penyampaian seorang proklamator bangsa, beliau Insinyur Soekarno, berikan kepadaku 10 orang pemuda, niscaya akan kuguncang dunia. Dari sini dapat kita ambil pelajaran bahwa betapa besar harapan bangsa terhadap kemajuan para pemuda untuk membangun bangsa, negara, dan agama. Subhanul yaum rijalul khot liau sudah islilul tomorrow. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Nah, hari soleh teh nyaeta hiji sifat anu kedah wajib aya di jalma anu ngaku agama Islam. Sabab ku jalan soleh urang tiasa ibadah ka Gusti Allah. Tah di zaman ayeuna mah loba jalma anu hayang soleh tapi teu apal kana jalan kumaha hayang jadi jalma soleh teh. Sabab engke kadituna lain jadi jalma soleh tapi kalah jadi jalma siga soleh. Antara soleh jeung siga soleh eta beda jauh. Sabab ciri jalma soleh mah tos dijelaskeun dina Al-Qur'an surat Al-Imran ayat 114. Lalu siapa kita? Siapa kita yang hanya makhluk Allah yang biasa saja, yang terlalu memiliki sifat sombong? Itu yang pertama. Yang kedua, ketika seseorang mampu memaafkan kesalahan orang lain, itu kebaikannya untuk kita, bukan untuk orang lain. Forgiveness isn't something we do for other people, but we do it for ourselves. Ketika seseorang memaafkan kesalahan orang lain, itu untuk kita, bukan untuk orang lain. Dina zaman ayeuna rek budak lalu rek budak leutik atawa jalma anu geus gede loba anu tingkah lakuna paripolahna eta anu can bener. Kukituna perlu aya dina diri urang anu ngaranna berakhlak. Naon cenah anu digaranan akhlak hade teh? Anu digaranan akhlak hade teh nyaeta manglupakeun sistem kahirupan manusia anu ngaliputi kana budi pekerti, adab kebiasaan jeung sopan santun. Padahal dina kitab Robiah karangan Muhammad wa yamna'u sahsun minal mirasi wahidatun min hilalit talasi zikun wa qaslun wa khilafun dini faham falaisa satu kalyakini. Ayat 3 perkara anu matak nigah Kak. Nah, Kak, ayat 3 perkara anu matak nigah karena apa waris
abidan atawa hamba sahaya anu kaduana nyaeta ngabunuh jeung anu katiluna nyaeta beda agama. Tuhan menciptakan pasangan-pasangan untukmu dari jenismu sendiri dalam arti pria dengan wanita. Jadi Tuhan itu menciptakan makhluknya dengan berpasang-pasangan. Ada langit, ada bumi, ada siang, ada malam, ada kamu ya ada aku. Kamu kegerak-geraknya anu dimaksud ku ihtisab nafsi nyaeta koreksi atau kontrol kana kesalahan diri anu geus dipilangkan. Sabab kangaranan manusia mah aya we salahna. Moal aya jelema anu salahna bener ari lain para nabi mah. Jeung moal salahna salah, da kadang aya dina bener, kadang-kadang lancik dina salah. Dina raraga bakti jeung ibadah ka Allah urang kudu bisa nyaliksi kana diri pribadi jangan kesalahan orang. Inilah diperlukannya keseimbangan antara pendidikan agama dengan pendidikan umum. Mengapa demikian? Karena pendidikan umum tanpa ditempangi dengan pendidikan agama akan buta, dan pendidikan agama tanpa ditempangi dengan pendidikan umum akan lumpuh berdaya. Hadirin rahimakumullah, apakah layak seorang pemuda yang mengaku dirinya Islam lalu menikmati hal-hal yang diharamkan? Apakah patut seorang pemuda yang mengaku percaya dengan kebenaran Al-Quran lalu menenggak offline dan heroin? Apakah pantas seorang pemuda yang mengaku mendeladani Emang ada yang tahu nggak cara meningkatkan iman kita kepada Allah? Jadi ada dua cara meningkatkan iman kita kepada Allah. Yang pertama, kita sebagai hamba Allah harus banyak mendengarkan, membaca, mempelajari dan mentadaburi ayat-ayat Allah. Ya kata mutiara tos basur perlu dilenyapkan di sabab saluyu sareng kasahuran Kanjeng Rasul yen moal datang hiji poe kajaba sabadana leuwih goreng layati alaikum yaumun au zamanun ila lazina ba'dahu sarumin. Moal datang ka maraneh kabeh hiji poe atawa hiji zaman kajaba sabadana leuwih goreng. Mustami'nal kiram rahimakumullah. Sebagian ulama ahli hikmah berbicara bahwa arba'atun hasanatun lakinna arba'atan minha ahsanu. Ada 4 perkara yang baik, tetapi manakala 4 perkara ini ada pada 4 komponen manusia itu lebih. Sebab yang masyarakat nilai dari kita adalah sebab yang masyarakat lihat dari kita bukan dari tampan atau cantiknya wajah kita, bukan juga dari kaya atau miskinnya kita, tapi yang mereka lihat dan nilai pertama kali dari kita adalah baik atau buruknya akhlak kita. Yang intinya, yang good looking belum tentu good attitude, karena attitude atau akhlak merupakan faktor dominan dalam mensosialisasikan Islam dalam kehidupan masyarakat. Poe isuk, poe anu bakal datang, poe anu can kasorang, waktu anu can karandapan, duka reka alaman duka moal, duka reka sampur ku umur anu panjang, duka urang kabur nih. Moal aya anu terang kana waktu anu bakal kasorang angin Allah Subhanahu wa taala. Berdirinya saya di sini bukan untuk memamerkan baju saya yang sederhana ini, bukan untuk memperlihatkan wajah saya yang alhamdulillah cantik ini. Tapi berdirinya saya di sini ingin belajar menyampaikan sepatah atau dua kata, bahkan beribu-ribu patah kata. Insya Allah saya akan dengan pendapat salah seorang ulama ahli tafsir Al-Quran, yakni Syekh Abu Al-Fida Ismail bin Katsir. Beliau mengatakan dalam kitab tafsirnya Syabban wa huwa quwwatu ba'da du'fi, bahwa masa muda adalah masa yang penuh dengan kekuatan setelah sebelumnya berada pada masa kelemahan. Sehingga pantaslah sang proklamator kita Bung Karno telah berkata,
Beri aku 1000 orang tua, niscaya akan kucabut semeru dari akarnya. Beri aku 10 pemuda, niscaya akan kubisarkan dunia. Terputuslah semua amal kecuali 3, yaitu sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang soleh yang mendoakan Tetapi harti sahadat eta teh leuwih lega deui, leuwih luas deui. Nyaeta sahadat kabagi 2. Sok mangga sasarengan. Sahadat 2 bagian dari syahadat kadua syahadat murni kade kudu Kita telah berjuang terlebih dahulu dengan perjuangan yang panjang dan penuh pengorbanan. Berapa banyak para pejuang kita yang telah gugur dalam merebutkan kemerdekaan dari tangan penjajah. Mereka telah gugur sebagai syuhada. Dan didorong oleh rasa keyakinan bahwa cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Shallu ala Nabi Muhammad. Pati Allah ngawajibkeun ka urang sadaya salaku umat manusia karena wajibna bertolabul ilmi kajaba dibalik eta teh aya sababaraha kautamaan anu tos disiapkeun pikeun jalma anu bertolabul ilmi. Sakumaha kasauran ulumul ilma walau bainahu wa bainaka bahrun minan nar. Kami telah mewajibkan kepada seluruh manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tua. Bahagiakanlah kedua orang tua kita selagi masih kita ada, karena seseorang yang begitu berharga dan berartinya jika seseorang itu sudah tiada. Hadirin rahimakumullah. Lamun teu mah Gusti Allah marentahkeun ka urang sadayana pikeun nangtung, maka nangtunglah urang sadayana. Niscaya Allah bakal ngangkat derajat jalma-jalma anu iman jeung jalma-jalma anu menang ilmu sababaraha derajat. Aya 5 penyakit teh anu mata ngagagalkeun kana predikat solehin atau jalma anu soleh. Padahal jalma anu bakal bagja dunia sareng akhirat nyaeta jalma anu soleh. Sajabat ngagagalkeun kana predikat solehin oge mata ngagagalkeun kana amal. Memanfaatkan waktu berarti menggunakan waktu dengan mengisi kegiatan yang bermanfaat. Kata lainnya bisa disebut dengan disiplin. Disiplin berarti menaati segala bentuk aturan yang telah berlaku dengan tidak melanggarnya. Dan jika disiplin terhadap Allah bisa disebut dengan takwa. Pertama-tama yang paling utama, marilah kita panjatkan puja beserta puji kepada Tuhan yang Maha Penyayang, yang sayangnya tiada terbilang, Tuhan yang Maha Pengasih, yang mengasihinya tiada pilih kasih, Tuhan yang Maha Tahu tanpa diberitahu, tiada lain hanya kepada Allah Subhanahu. Kisah seorang bangsawan Prancis yang bernama Napoleon Bonaparte. Beliau adalah kaisar dan jenderal di negaranya. Kedekatannya kepada Islam saat dia di Mesir menjadikannya paham sedikit tentang Islam. Lalu kemudian beliau mengatakan satu hal tentang agama kita, yaitu apa? Al-Quran. Apa yang beliau katakan? Al-Quran adalah prinsip dan merupakan kitab satu-satunya umat Islam yang dapat menghantarkan kepulauan kepada umat. Turun lagi ke bawah, Allah menciptakan bulu kumis bagi pria, yang mana menunjukkan sebuah kejentelan yang amat. Turun lagi ke bawah, Allah menciptakan bulu janggut yang mana mencegah nasi turun ke bawah. Turun lagi ke bawah, Allah menciptakan bulu dada bagi pria, yang mana memberikan sebuah kemacuan bagi sang istri. Janganlah kalian meremehkan amalan yang kecil, baik itu berupa cerahnya wajah terhadap saudaramu. Hadis riwayat Muslim. Amalan-amalan pokok itu harus didirikan karena itu sudah menjadi kewajiban.
Tapi amalan ringan pun jangan kau sepelekan, karena bisa jadi itu sebagai nilai tambahan yang tadinya satuan menjadi puluhan atau bahkan ratusan hingga miliaran, atau bahkan bisa menjadi pemberat kita di yaumil mizan. Yawe karena amal hade. Nah, maksud ieu hadis Bang alus nate sanes jalma anu kriteria jalma anu pang alus nate sanes ditingali tina hartana, sanes ditingali tina pangkat jabatanana, sanes oge ditingali tina rupana, lantas ditingali tina naonnya tapi ditingali nate tina amal harina si jalma dina nalika keur hidupna. Rata-rata setiap jalma pasti hoyong dipaparinan umur panjang. Kalap tegesna majalma anu balik tur berakal nyaeta nyupri atawa tolabul. Sabab saestuna pangmulia-muliana anu kudu dicapai ku hiji jalma nyaeta nyupri ilmu kalawan manfaat atawa khairun nas anfa'uhum. Sabab al ilmu nurun, ilmu teh cahaya anu bisa ngaleungitkeun kabodohan, cahaya anu nuntun jalma-jalma kana jalan anu lurus. Tatapina urang kudu milari ilmu heula samemeh beramal. Sakumaha dawan opat. Contoh ayeuna Mang Opik pinter dina ngaosna. Gimana? Di Mang Opik teh sanes kupedang Mang Opik pinter di rajin kapal berenang, rajin muda karana, karana sanes. Tapi memang eta pinter teh Allah anu pinter ka Mang Opik. Itu oge geulis nace anda sanes kupedang mangge. Tapi memang kita gelis. Hadirin rahimakumullah. Dalam satu hadis disebutkan, diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Kullu amrin dibalik la yumna'u fihi bismillahirrahmanirrahim wa huwa abdam au aqdam au ajdam." Sesuatu urusan yang tidak diawali dengan bismillah maka seperti hewan yang cacat. Hadis riwayat Ahmad. Al-Quran diawali dengan bismillah. Ahli surga mengawali masuk surga dengan bismillah. Maka jika kalian mengawali segala urusan, awalilah rahimahumullah. Di dalam realita kehidupan ini, kita sebagai umat yang beragama, khususnya muslim sejati, tidak luput dengan dua kalimat. Tidak luput dengan dua kalimat, yaitu dengan iman dan takwa. Namun kita harus bisa merenung, namun kita harus bisa berpikir, kita harus bisa bertafakur. Apa yang disebut iman? Apa yang disebut takwa? Iman pasti semuanya sudah hafal bahwa iman itu adalah diucapkan dalam lisan, diyakini dengan hati, dan dilakukan dengan amal perbuatan. Tetapi iman di sini adalah bukan hanya diucapkan dalam lisan, bukan hanya dilakukan dalam amal perbuatan, bukan hanya juga ditekadkan dalam lisan. Syekh Abu Hamid Al-Ghazali atau Imam Al-Ghazali masihan bocoran kasih para murid anu hayang ngoleksi kasaha diri ku opat jalur. Anu kahijina nyaeta jalma anu hayang ngoleksi kasaha diri eta jalma kudu ngabogaan guru. Guru anu waspada kana kasalahan, guru anu sanggup nuduhkeun jeung ngabenerkeun kana kasalahan muridna. Guru anu apal kana pancakarya anu kaduana nyaeta ku campur gaul jeung sobat anu bener. Loba campur gaul jeung sobat anu bener. Di antara paparin Gusti Allah anu sangat berharga pikir manusia, di antarana Allah memperina sifat sabar. Mang, anu terang ke ngaran sifat sabar.
Ari sabar teh nyaeta perilaku atau sikap jika menghadapi musibah. Kunaon geuning Allah maparingan sifat sabar. Sabar eta aku dipaparingan siga rezeki kulantaran sesakabehna jalma bisa sabar. Terkadang jalma anu ngasa tentrem kuat ku sabar ngabogaan harta anu loba tuluy aya dina posisi anu luhur dina jabatana padahal anu leuwih kuat tinimbang eta nyaeta sabar. Hadirin rahimakumullah. Enak jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jangan sekarang biasa ya teh. Waalaikumsalam. Mohon adiasa. Siap. Saha mereka hiji? Tiap. Karep. Lanjut ya. Ada 2 bet deui. Siari kamari wae boleh. Tolong sareng kada? Si Bunga. Mita. Siari kamari kemana wae? Sibuk lah. Ting lah. Si Nela. Bunga, maju. Kaharep atuh. Iya urang ge aya sok. Busung satu. Bayangkan yang ada di dalam. Imajinasi harus luas. Dalam hitungan ketiga, masukkan tangan Anda. Pelanggan dicopot. Guys, dan waktu habis. Bismillahirrahmanirrahim. Anu bisa mangga miluan. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki ula sok ngalamun mikiran alaki musolihan ala Nabi Mustafa mun rek serius mak kata bapak wa astaghfirullah
Alfiah ya syarat namun hayang langsung nikah Tuqaribul aqsa bilafdi munjazi Hari dilakonan ulah janji-janji Wa takdiriban bi ghairi suati Jikudusi yang bukti Wa huwa bisakina izun tabdila Karena hoyong milari ilmu nagala Allah yakti bihibatin wa firah Nantiasa mukab ditolong ka Allah Kalamun alafdun mufidun pastaki Supaya kadu bakal nafikan mukim Asmun wafirun summa harfun ilkaim Maka lamun wayang ngawasula alim Batun wal kamu amwa ayang sentrin wa badai jantan imam Wakil matun biar kalamun kamu Ajan tak tinggalkan ngaji siang malam Cari watan wini wani dawa'al Supaya bisa segala Minta Rasul pada jangan malu, jangan ragu, pilih abad dan imammu.
juara kali ini sabar nama asa nah sih juara kali ini kalau gitu pak ya juara kali ini gitu terus apa kurang 5 pokoknya nama